Nu pentingnya biwir nuluhur iya henteu terlibat. Ciri na teu terlibat masing dicekelan ge biwir nuluhur mah fa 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 tu ieu geus rada bocor nya di dieu sabab aya liang seutik. Fa fa ta fa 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 ngan masih kene bisa diakalan. Fa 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 ta eta fa nya. Ya, jadi fi roibin roibin roi ta sanes roe nya tapi roi sanes roe fi roe bin wasoib ta wasoif nya sebab harap lin teras bim mim ma ta eta gunahna kade nya tekenging naon tekenging diajlokan mim ma nazalna naz za za cobi za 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 ah gampang ya ala ngucapkeun ain teu berarti kana irungnya a cirina kana irung kumaha lamun liangna ditutupan bakal aya perbedaan a talamun aya perbedaan berarti jadi tina irungnya usahakeun ngucapkeun ain teh di tengah genggerong a o o a eta mah dihanap hamzah e taikun cetik-cetik e a keun we lah jang diajar mah masih keneh bocor kana irung ge nya a'udzu a'udzu aina tutupan lamun teh mah kieu a'udzu oh berarti bocor keneh kana irung usahakeun sing henteu bocor kana irung kumaha carana da carana mah sing dikieu-kieu ge moal katingali nya ada di jero ieu ya di jero genggerong a berarti kudu latihan we kikian a ngan ulah dina loba batur nya bisa disangka nu gelo a di bumi atuh e ya mah hamzah dihanap a beuki luhur mah jadi kana kho nya atawa ta jadi ain teh tina tengah-tengah genggerong abdina kolkolah abdina tekenging ditahan tekenging abdina tapi abdina fa tu bisurotim mim misli dina misli teh huruf sa nya tak arisa teh sami sareng za nya si letah na teh jiga digegel misli henteu kahanap nya lamun letah kahanap jadi misli eta mah sin misli tapi si letah teh sami sareng za au za za sa za sa za sa misli sanes misli eta mah sin ieu mah sa abatasa si letahna digegel lah cik asarna mah nya ai cik arabna mah tina tungtung letah sareng tungtung wawasana ya anu palih luhur wazo wazalu wasalil ulia eta bahasa arabna za sa za sa kadieu berarti tah si letah teh kana tungtungna za sa misli sanes misli komo misli mahnya misli sanes misli tapi misli ah letah na kadinya teras wad'u su'sa eta mah ngebahayam we kumaha ngebahayam teh su'a sa wad'u suha hada akum min dunillah in kuntum shodiqin eta dina segi huruf-hurufna nya tah ieu wong kaidahan salit wa ing nun paeh mayunan kap namina teh naon ihfa nate ihfa naon ihfa abad ihfa teh kabagi sabaraha
kabagi tilu aya ikhfa abad akrob ausat ikhfa abad hurufna aya aya dua nya eta qaf sareng kaf tuluy kun nun pae mayunanta ieu ge naon ikhfa ngan ieu mah ikhfana ikhfa akrob nya hurufna sabaraha hiji tilu nya eta to dal ta ya ta to dal baheula masuk naon nyebatna teh te nya te to dal eta ikhfa nya ari akrob teh hartosna deket leuwih deket akrob teh ari abad mah leuwih jauh naon nu jauh teh naon kana nuan huruf ihfa abad buktina qaf sareng kaf jauh tina huruf nun naonana nu jauh teh tempat kaluar warna ari nun mah tina tungtung letah na ari qaf sareng kaf mah tina puhu letah tina puhu letah pedahnya ngucapkeunana ari qaf kap matina puhu ari nun matina tung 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 tina puhu kana tung tung eta teja jauh dibandingkan anu jeung anu sejen disebat we abad ari akrob ma deket leuwih deket peda huruf ihfa akrob anu tilu teh deket tina huruf nun nun ti mana tina tung tung letah ari to dalta ti mana sami eta oge tina tungtung letah ngan ari nun mah tungtung letahna belah luhur ari to dalta mah tungtung letahna belah hanap antel ka dieuna yeuh kana gugusina ti pedah tina tungtung kana tungtung ah tina tungtung kana tungtung disebatna teh kumaha deket nya daripada tadi tina tungtung ka mana kapuhu eta mah disebatna jauh ari tina tungtung kana tungtung mah disebatna deket bahkan eta teh pang deket-deket na leuwih deket disebat we akrob nu tadi mah disebatna abad abad mah hartosna leuwih jauh akrob mah leuwih deket sok sareng kaidahna warabiul ikhfa'u indal fadili minal hurufi wajibun lil fadili hukum nun paeh jeung tanwin ka opatna ibanya lepa huruf sakantuna fi khamsatin min ba'di asrin ramzuha fikil mi hadal baiti kordo mantuha nyata 15 huruf sadayana dina kawit kalimah iyena domna.